Mang rebu-rebu warga Kota Sukabumi ngagegekan tempat belanja anu pernah nandi Jalan Ahmad Yani keur nyumponan kabutuh poe Lebaran. Kukituna aturan pembatasan sosial berskala besar atau PSBB di Kota Sukabumi dirempak warga. Dumereya keneh anu ngalakonan kegiatan di saluareun imah. Prak-prakan pembatasan sosial berskala besar atau PSBB di Kota Sukabumi tacan dilarapkeun kalawan hade lantaran rea keneh warga anu tetuhu kana eta aturan. Eta hal teh katiten tina areana warga anu baralanja sarta nyorang kegiatan sejena di saluareun imah. Di sawatara tempat belanja di Jalan Ahmad Yani Kota Sukabumi, rea warga anu balanja keur nyumponan kabutuh poean Lebaran. Ketak ngawatesanan jam operasional toko ngarojong warga keur ngadaregdeg eta tempat belanja pabeberang. Warga Kota Sukabumi Siti Naisyah netelakeun dirina ngahaja meuli kabutuh keur Lebaran najan kudu pasesedek jeung nu sejena. Dirina tetep balanja najan waktuna diwatesanan lantaran dirina ngerong balanja mangrupa tradisi saban yang hareupan poean Lebaran. Ya buat baju salin. Baju Lebaran. Ya. Ah, tadi kan lewat situ ya. Padesek-desek gitu. Enggak banget ya, enggak takut nih. Sakit, gak, maksudnya enggak takut kan sekarang lagi musim corona nih. Enggak takut, kan, misalnya, takut. Kan. Tapi gimana maksain? Maksain, kenapa maksain? Pengen gitu lah. Pengen punya baju baru. Saestuna, prak-prakan pembatasan sosial berskala besar atau PSBB dipiharep mampu dilakonan ku sakumna warga sangkan sumebarna virus corona bisa ilang musna sagancangna. Budi Setiawan, Bandung TV.